miarsa sadaya masih kena sasaran sang sisma bake di nama acara dongeng sunda Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wasyukurillah mitra-mitra mitra kaum dangu sadayana orang biasa petepang dangu dari tiasa sasarangan di Soksanus Mung di Jomantara langkungan cenna siisme pakai kok Alhamdulillah Di dintenukanten kamari karya pakaintenas bagian anuka 70 hiji kumaha Mitra-mira Saana dana ramang Dintenunahun pisan pembina mangma eta pisan anu dipiharapkan sianggung atuh kepala warga Sadayana dulu-dulur orang anuju anu damaingking panasiris dan Ayu urang doa ke mudah-mudahan wee sagala penyawatan teh sing engal en di angkatku Allah subhanahu Wa ta'ala tuh diamang geni saphara biharinya atuh kuki tunaak dongeng sunda de singa jantan keun mudah-mudahan wee singa jantan keun pang lipur kalebu penggebra mana burauran kanggo mitra-mira sadayana di mana wa ayana nih suklakna disiklukna ansami-sami mika cinta tur karsep karena seni bud sunda ke ang etang, etang kamu mau mulai seni urang seni tradisional Sunda pemit teku kurang di memulai pada ku urang seku sundanya anna uh, mulai budaya urang nyalira gitu atau so pisan kasadaan nawargiwar an tas pasian dukungan anak an tas masihan ronjongan anak cenais mepakai kok il dan atau anu teu acan masihan subscribe mangga di subscribe kepada channel ieu ya, tetep aya turtiasa tiasa masihan hiburan-hiburan anu langkung saya deui nya mitra-mitra sadayana Dilap oge okay, warga wargi-wargi di kalerna di kidulna di kulona di wetana anu sok biasa manco anu sok ngantosan kana dongeng Sunda uh, si Peloy nah. mangga urang dangu anujeng nanya Umaha getak nasi peloi anu jantan jakalana <laughs> miter-mira sebagainyang kolong ting ada waktu semangat orang dilajeng nwaya, dongeng senngnguung mitra kaum dahus sadayana Dina dinten kamari teh nalika Jaka Lana alias si Peloy Nuju Cacaryo Serang. warga di kampung Eta Ya di warung Ketingali si bapak Anu tetela Eta tegeningan RT setempat Pok ngomong di Kak Uh, gkalana nah badai milarian wamak gitu bad nepangan atau tapi milarian ka iba yain ya, memang kita tugas habis salah nama

Uh, apapun tenatur Abli rui namawala eh ya, perjalanan we, sopados, uh, naon, naon di pilariku engat-leasa ten adduhnya mangauh Bapak mabung anaken, we, tebihan, ya sangat doken tebi yahun ana pribadiped angka perjalanan teh Oh mohon-mohonuh hati-hati di jalananb oh, mohon Pak sang gitu haritakalana aliaasi meninggal tapi tempatan tapi kakarawaggesaudara lengka tinggali eh sebebara urang datang tadinya berigo gowokan eh, u aya an kal warung atuh barang gitukala tadi le kal warungit terusk diuk tidak korsi pang diukan anu panjang Eta jalma anu tilan anu buka pengawakan baru sekal jarang kuung badak salahasa orang naha di tananya eh kaulah reknanya kan saha diantara langing anu apal kahiji wanoja anu ngarana yeah. kepada Aduh ngara teh, Ya eta mas Dewi Arum Sari dah bener Dewi Arum Sari Sahan warapa uh. E, rupi nama Sadayana geterang Cuk Pak RT beri ngegeter Sebab mana yang nanya Eta datang teh Mangrupakan hiji jawara Anu tadi anggap enteng Oh terang te terang kuma. Kamari cena di daerah dia anak buah aing disariksa. Ku hiji aww. Lain di Sariksa disiksa ku hiji aww. Anu ngarana Arum Sari. Kamana Arum Sari aina? Eh, samingon anu kalangkung Arum Sari teh panantos angkat dan ajar sih langsung nga cekalana Hai barang ningali kejadian kawas gitu cakalana ngomong manan Pak RT anu ngomong nalantaran an ko Jalma

Jadi notang tuna. Kaulat karasa karunya eta kolot disentakan kawas gitu. Cikwe si atuh mikir. Nanya mananya, tapi ulah si kawas gitu atuh. Kurang ajar sia. Saha sia teu ngaran? Ek nah, pake jeung ngaran? Nanyakeun kuring sagala. Teguna beri naoge setan orang mana je sahsia bisak ngomong oh. jadi hay yang pada yang te apal ngaran kaula Kaula anran cakalana ha <laughs> cakalana benerkalana kurang pakai ser rupa

hai uh, papa mah cari kapali di tuh ya tamu orangrang beli bad carakalana beri noongogan goho ningali cakalana anu asanya piraken kamhanana tilu cawara teh katating amu kamu kan tur ngamak kecakalana Haipok salah satu orangrangna harita ngomong eh asa pela punya ngomong bari nu kanggan kaing kurang aja jadi diri omng teh dia di omongan kawas teh suka ngareretit terus, terus keomongan anak kasih bapak uh. balong tadi mana Pak eh uh.

An jakalana anu diajak ngomong na reharewe sigah tengah denge kana naon omongan eta jalma anu kerkemes kamanehanan

anu masih keneh nukangan kamanehanana hukuk uh, uh, uh. ada yang nge berup anu ngahiyung Pengbaraan. itu maksudnya ada yang ngeketik kena punuk jakalana anu kenungangan manahan. tapi secara rea Mata keheran. heran barang berup harita kus nyelebar maksudnya ada yang ngegebuk kena punuknya jakalana jakalana sakolepat

Hai oh, sayakalana memang kaulah jaalan kuna untuk jika kaget segala ha <laughs> jakalana anukerdiuk betumpang kaki bangun anuman anakan Hai anuniulken katiljallmangerasa heran sekaligusngerasa panasaran tingkat kemampuan ilmu jakalana teh Kawaskuma eh setan kurang ajaran

Cuk, jakalana hariita ngomong re turun diri bangun anu uhuh kejadianan awan atau pu kata mana tijaleta amarah anu muncak <tuh> lentaranting jakalana si anu ngaanggap enteng kejal dianggap diajak ngomong wa ayo

Kh kaubarku nyawa asal bisa we Juk, anger posisinan diuk tumpang kaki tur ngomong menit tenang nauhtilan harita amarahna muncak lupang cangkung padaangkalana maksud nama harita jakalanarek siksi ilhur jakalana tapi kehanaeta pedonya ngarah anakapa Be cakalana diilken tapi orang kaya jakalana anu kerdiu karita tibatiba metakutlah lengen nyapit karena datanglah pe hariitadicapit terusnyado le anu kencanaok eta bedog langsung ngepeletok terus anu dua anak datang ditahan ku dampal suku na jakalana pugu musuh anu datang hari tengah julai lantaran dada anak pisan ditahan ku pelebah suku ku dampal suku na jakalana tapi kak burial bun celik segala rupa <laughs> ayo nusa orang dimaju cek jakalana hari itu pu orang di harita akalana anu apadopangan memaksudrekbatkalanakalana harita, harita. Ten hindar ke serangan musuh ngadon cakalana harita naiseta bedo make tangan anu Kat tinggal kokoh terkuat kal nepieta bedo karena aneh ajaib diantal karena kulit cakalana kira-kira sejengkal jana etam musuh langsung cengkang tukang sakit jauh musuh cakalana langsung nggak gubrag karena tanuh anu ada becekk sakajal didinya ngaasa heran tadi diajak ngomong teh anu ngaran cakalagruak Jawara anu hebat ilmu pengartti ngomong kakolot anu aya dilahanaan hm. anu ngaran cakalana hebat kanya kakuringmah

Kar nuges pamitan kepala warga air na balik diung to ngomong K manawi terang mana, mana etate etate kampung dil. anu memang pagawaianuh jeuh jeng gelut jenggelut ke

tauini mana masing-masing barimawa pikiran anu memangngerasa bunga yenenge katulungan kucakalana lamun untuk katulungan kucakalana man kali amuk anuwan tadi pemirsa kaum nama kebat lampah najakalana alias si peloy hari tak nuju kaiji tempat anu memang gesti ku kubang sajin patalukan manehanana anu ngaran raja pinaha hari tak jakalana kokolebatat. awak nakakalayangan kagunakan aji Kidangkan kancana mu lumpat anmilik ku oh, seba para Jawa harikala diji tempat perinitenan ke jauh ketingali gunung-gunung anu ayah pepedutan lantaran waktu Arita maju Ka rada Sore cuaca rada alun jika-jika arek hujan ketingali awan di langit hara di hidung hingga renang jika arek sajrolin sajrolin hujan puntah kencai ka abasihan kena bumi cakalana harita netep kaharib jika-jika nama enak <tuh> bakal hujan ya. Aing kudu tempat pangiuhan heula ieu. Ya. Moal lila deui ge bakal hujan lantaran katingali ku aing ieu. Ya. Awan mani ni. Gagarenang kitu tah. Sakeudeung di pihujaneun bakal lagrag. Ah, bener aing kudu neangan heula pi tempatkeun ieu. Ya. Ceuk cakalana harita bari notolkeun di indung sukuna cerelap celeng. Cakalana harita ngolebat deui. Manehna neangan tempat anu sakira kira bisa pake nyuhan. Katingali ku jakalana di kajauhan. Ayah iji saung, anu memang eta saung teh, cukup jang nyuhan lamun masakan ayah hujan teh. Eh, keningan di dia sisi jalan ayah saung ya. <tuh> Jika-jika nama paragi anu, ngarala suluh cek nungarit meren. Ngeri nyuhan di dia. Ah, kebenaran, atau ayah ngerik nyuhan di dia

punya ja ka nama pat Aji Kana ningali chalma anu jauh di diri mana